Wah, mana tuh? Lainin lur. Nuhun siapa? Ayo. Ayo mengambil jang. Sukses, Kak. Halo guys, ieu teh nuju di Purwakarta setelah acan ka Subang. Kita acan ngempel para dalang nyate heula tos sono sate marangi. Ayo. Close. Jadi sama Apa? nanti soto Sekalikan itu maksudnya. guys, ieu teh sate marangi khas Purwakarta. Ieu teh naon namanya teh itu? Pada lalu eta teh. Eta we. Nah, pokona eta we nya. Urang dadah heula kumargi ngawayang teh peryogi pondasi tenaga yang kuat. Kemudian opat dalang pasti capek hate gitu. Moal mau dibeli dia ya aman ya. Aman. Mudah-mudahan lancar segala rupina. Abdi ge mudah-mudahan lancar nadana. Ayo guys, nada ka serena. Lantar uang. Halo guys, lengser di sate ayeuna urang langsung geos ka Subang. Kuy mampirlah ka saung abu. Kempel padalang itu. Hai guys. Guys, tuh unboxing guys. Di saung amu ya Cikadu. Makan lagi. Makan lagi guys. Ayo. Ieu teh atos Sungai di alun-alun Subang. Dararaga Milangkala Kabupaten Subang ke 77. Serangan ku para dalang senior unggul alhamdulillah. Aya Bapak dalang Wawan Dede Atur nuhun kasep. Guys. Pun paman guys. Mang Dadan Sunanto. Ane kira ngalbetkeun borak kana bakso. Kumoris pun paman emang gini dah. Mohon. Mantap. Sekarang jadi padalang iman di Judang Dos rupina mah. Like, subscribe YouTube channel Giri Harja 20. Atur nuhun. Siap, mangga. Gerak jalan guys. Ayo. Parang setengah di rumah. Bapak Oham. Salah Pak. Apa? Kabupaten Subang, ulang tahun Kabupaten Subang. Perintah gini kan, yang paling istimewa. Serangan Pupun Aceh dalam gimana? Tadi. 1, 2, 3 lagi 1, 2, 3. Mau ikut Subang hampir Mantap. Subang Ampret Jabar Istimewa, kita anak terbaik. kita
Aman keganggu. Tolong lur. Ya dengan ranjang gue juga pada. Bangunnya malam, hidupnya malam. Tangkap, kalau berarti Bangun tidur, tak ada kemeja. Ulang tahun, opat dalang, jeung Sule Wahang, siap cing. Merame, oke. Ade Kosasi, pimpinan lingkung seni Sunda Wayang Golek, Giri Harja 2 Putu, Bandung. Trasadaya, serta canang urang lebet kana hiburan. Urang sami-sami ngadangukeun sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Garamang ibu bapak. Alhamdulillah. Hutang aman hutang. Emok aman.
Tekantun tua Senopati Raksa Denta oge Raksa Kusuma anu sadayana tungkul kamali kuletak cemah demang sabda adrih ningali paporan Narendra Narapati Nagiraja Nagara yo bata merah iya pagelaran wayang Purwa Usik Malik wayang budalan riwayat anu ngatrak ratusan tahun kaliwat kasebat sarta kasrat ngenaan para gujarat anu padalun mawak miangkin negeri India ngembara Nusantara khususnya ke Pulau Jawa. Bener si kitab kahot sinyata baban lo kapala Ramayana jeung Mahabharata nu jadi babon lalakon awi carita nu wasita sarta diulihna ku para wali direkana ku para pujangan jadi sanggitan kaluran sempalan sarta carangan antukna jadi pamatri jati diri pribumi padika dalang baheula diraksa dalang ayeuna ngagempak-gempak gelaran di maklum ku awak kaula denta hatur nuhun ya kalayan Senopati kaula Senopati Pangapi Raksa Kusuma diuk sabian duh nunigi anu teu katahan tah di dieu bari jeung padahal sadaya lapisan pemerintahan kawuhu hamba rahayatna ngestokan aturan pemerintah malih mah ayeuna masyarakat parantos mikeun runtah teh dina tempatna henteu sambarangan namunna atuh ieu bencana keukeuh peuteuh datang ti kidul ti kaler ti kulon jeung ti wetan. Nah di dieu kaula teh muntang saraya panginten ka dukun-dukun anu lepus dina pangartina tapi anger mintul pemuka agama sami teu apal tah di dieu panginten nyangakeun sadaya-daya ari ikhtiar mah parantos nyangakeun lengkah naon anu peryogi kurang sadaya dilakukeun nyaeta mulih deui ka Salira Maharaja Wayung nyangakeun laras kaula papunten Muka-muka panjangan hasil daharan ayat tidak kalam salam melarian semangat kuda pawana angin tidak tumal di negara Batamel Hamid
sadayana para Senopati. Panginten sadana parantos kauninga Panjen Tisang Ngalendra. Mangun utusan ratu ban amanat raja. Wireh sing horeng si mana horeng rajana boy. Wabah jeung musibah di negara urang teh tumalna nya kata utek semar. Selamat malam kasadayana. Good night everybody. Wilujeng wengi. Selamat bertemu dengan saya. Perkenalkan nama saya Cristiano Ronaldo. Apal si lain Cristiano Ronaldo? Lain pemain bola. Tukang ganas di Subang. Cristiano Ronaldo sedang mencari gadis cantik saat ini. Urang terek ulin ke lembur manusia ke amarta. Doakeun rek ngala uteuh. Uteuh tong walang taga cenah. Hayang ngibing euy. Come here my brother, my sister, my Muna, my Saro, kabehanana mayones bawa ka dieu aji. Kaneng euy. Kaneng euy. Sampelak sakamang goblok. Pan atos maaf-maafan kamay pas lebaran. Lebaran tahun payung mentah pula deui. Lanjut. Itu cabrahan gitu. Cabrahan gitu. Nu kieu mah murah 25.000. Paingan atuh ketempuna muni beler. Paingan ada harga 25.000 mah di Shopee oge moal meunang. Nu kieu mah nu kieu mah di kampusna oge make benang kasur. Di mana meuli rambut tiga kieu? Boog mah lain meuli tapi ti kodra. Kan sekolah baheula biar diurang mah geuning naon teh aya laguna naon teh bukan lautan gitu nya si Gareng bisa gitu mah aya lagu bukan lautan di Cing Cing mah bukan lautan hanya kolam susu air dan jalan cukup menghidupimu. Anu sesepuhan ku Bapak Bupati Bapak Reynadi Putra Andita BR Dinaranaga Milangkala Kabupaten Subang anu ka 77 tahun Dirgahayu Kabupaten Subang. Dirgahayu. Moal riwa kitu. Apa aing nu goblok Subang yo. Nu boga Subang ka Bapak Bupati ieu teh. Da Bapak Bupati mah gagah teu kieu sorana. Bapak Bupati Subang mah anom kene gagah sorana gentem ari sia saha? Itu ngaku-ngaku Reynaldi. Nu asli nama Bupati Subang teh Renohang. Renohang. Oh si Ohang. Oh si Mang Ohang. Allah. Oh ini masih
diusir teh. Abah diusir. Naon? Iya ke rumput. Coba. Nah terus kunaon gitu temenang mawa copet. Mulanya copet tanggaran anak ieu jika rek show sih. Iya, saya itu sing burilang ieu. Eta mana baju sing burilang bercampurino. Naon sih? Kunaon ya, Bu? Baju bercampurino. Rusuh, digerakkan ku paling ku jombrek nabrak kaca. Nah, rusuhnya kunaon sia pasti diulang-ulang Satpol PP sia. Nah, dah henteu ayeuna mah urang mah geus panunggal preman jeung masyarakat teh. Panunggal. Iya mah sampai Bandung. Ya, ini mah preman-preman Jawa Barat malah eueuh. Moal aya premanisme. Moal. Kata aing di panunggal jeung masyarakat ayeuna mah. Da sieun sama. Oh, bisa ditewak teh. Si eta kejadian kemarin ini notebook teh. Kunaon? Ditunggu. Ditunggu lah. Saya tadi tengah di pohang. Udah aing mah geus kieu. Alang Jadi tanda. Kudu lah masih ulang. Cilem. 25 mah 25. Alah. Tanya. Kemarin eta 25 nama aku 25 teh. 25 eta mah. Asa kasiniran urang ku si eta buta anu tadi dijebleng. Kunaon gitu kesirian kunaon? Teu tumarima kudu tumarima. Soalnya di mana? Iya, Pak. Iya saha. Orang Subang, Pak. Orang Subang. Punten. Ieu tanah Subang. Pake nampi ka jalmi nu pernah nganyeri awewe urang dieu. Oh, Benar. Ayo, urang mah kan Iya, sia. Hidup. Gantongannya nyari, Pak. Apa ditinggalkan ku maneh? Bagus. Bosan lu. salah. Nya teh nganyeri, ngangeunah heula atuh nganyeri sia mah. Oh. Namanya kaya urang. Nah, Urang mah dikawin boga budak. Tapi kan bobogohan itu sih ya. Itu urang menganter. Urang menganter. Kade. Tadi gue teh. Ieu mah usaha di Subang ayeuna. Oh. Heeh. Ngan nyarita we tempat wisata anu alus jalanna butut. Tapi keheula ku bupati anyar geus dianggarkeun. Oke, lecir ka belah dieu. Tapi mah teh nyuhunkeun kabijaksanaan we. Lain itu Subang teh 77 tahun. Palingan 70 teh sisi jalan mau di jalan. oh. Kurangnya palingan. Makanya aya kepala dinas pariwisata Jawa Barat. Kade seniman-seniman udah sok jadi pemajikan. Iya, Pak. Sama gubernur kita pernah jadi. Ya, gubernur tah nganyeri da teu boga. Serangan balik. Kajana pria kajam paling angin-angin nukat telah raja layar kanjut. Wanian bener. Wanian layar kanjut. Sumangga ya pura-pura wana lumungsur di alun-alun Subang ngabret. Ngabret kan berlumpat heuh. Ya. Tinggal teh Subang teh melesat Pak. Ngabret. Oh. Bingung. Benrong gitu. Raja mah lebih raja itu kemarin mah tuh. Mahkota di bedol. Lain banyak aya rawana huis sokan humpuk itu ah. Rawana geus huisan kan. Ya, mana-mana teu sepuh. Oh, geus kolot. Geus anu. Ieu. Tadi dudukna opat dalam kerusuhan. Anu adalah daripada sia teh bener kadang lain. Atuh dapat cari daripada saya kieu teh kumaha? Iya, aing selama ini mah arepkeun si Ohang jadi rawana. Dirinya teh dalang, dirinya teh parinter cing ingat kana Purwacaraka. Purwacaraka.
tahun lapat cenah dalang mau ulah seuri. Saya mah teu seuri. Tapi kapan kudu adil. Kapan lagi dadang lagi seuri. Atuh seuri masa mau apa saya? Awan pengen kitu. Ai. Udah seuri eta. Gua seuri mana nata? Seuri Pak. Urang mah seuri jeung seuri dia lagi. Era, ari ieu jeung ai, ari itu saha jeung saha? Ieu UU. Iya UU. Iya. Hari dalam tukang diputuskan usaha buat dibawa ke pengen dalam urusan pribadi tunda di luar ulah dibawa perasaan ke panggung curhat di mana makanya 25 urusan dalam diputuskan ku kabogohna ulah dibawa jadi jangan curhat. Beda dong profesionalisme. Tapi tunda diima pikiran bawa ke panggung. Bawa karena resep dari kau Si Toples si orang. Kudu teker atuh. Asyik sih nyinyiran aya. Kela ya. Kasaha ieu teh. Apa bae sama teh. Dia kurang banyak. Lihat. Aisyah kurang membawa ditinggalkan ku awewe segala. Itu Pak. Lain sia kain. Apa Pak? Awas ku aing mau diberi panggungan deui. Oh, apa? Makasih nanti di bulan Desember tanya ke kalau wisata. Kamu tadi singa. Lain mah cicing wae, tadi aing mah cicing. Cicing wae. Pokoknya namun ayah undangan KDM bakal datang, aing bakal datang lagi. Nah, Aing kumaha? Naon teh? Aing Ieu KDM Kang Demi Mulyadi Aisyah saha? Kang Demi Mulyadi. Mirip berbeda. Naon sih pikiran aing ditinggalkeun sagala ku awewe? Kadi itu Pak. Apa? Kasaha? Ku kabogoh itu mah. Kabogoh. Tuh. Heeh, kabogohna. Anu ku pamajikan mah eta kan. Saha itu? Curugna. Tuh. Bener dalang keunana atuh. Jadi dalang ka babawan cari. Siap, Bro. Iya. Jadi dalang ka bawa kesana. Naon sia memokai? Kapala saya wae baru kan aing teh kasiniran anjing. Kunaon? Iya sih nyiniran wae harewasan ka aing sia teh. Nah urusan itu harewasan ka aing. Aing teh geus moal nginget-nginget. Asa sarua aya siga ka bapak kitu urang. Ieu gini nya. Aing ngaranna panggung kudu sanasib sapenanggungan. Iya. Urang teh kudu sarua. Sarua. Bapak pesena aing susah. Tengekeun sia gitu teh. Aku dari pikiran kurang teh aing urang mah riweuh urusan awewe. Nah ari sieu nu si hamur kanyut. Karunya eta wakil ketua DPRD Kang. Tepi kabulistir sewahna diurugan wae teu meunang sabab eta moal bisa ngamaurkeun rakyat Subang. Teras pangkuring ge cicing di dieu geus dicontohan. Kumaha nata lembur, model lembur Pakuan diurus ku pamimpinna. Eta payuna tugaskeun. Camat cicing di lemburna kursiga lembur Pakuan. Sekda cicing di lemburna kursiga lembur Pakuan. Kepala bagian cicing di lemburna kursiga lembur Pakuan. Jadi contoh tauladan pikeun rakyatna di lingkunganna. Eta. Tadi tuna ka Bapak Bupati lamun boga staf di mimiti sekda tapi ka camat tapi ka lurah bisa jadi pamong ganti wae rakyat tuh butuh pagawe anu ukur honor. Terus ganti wae sabab loba jelema nu hayang gawe
ulah neangan jelema nu hayang sare. Hayang sare bari jeung tunjangan hayang gede. Panyewa eta teh kupur nikmat. Allah wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nih Reng. Nya tak itu jadi pamimpin teh kudu tadi disebutkan kudu leber wawanin. Artina kudu wanian wani karena bener sieun karena salah. Betul. Mata mudah-mudahan kapayuna di Jawa Barat teh benar-benar istimewa. Katu Pak Gubernurna Bapak Haji Dede Mulyadi sehat salalamina amin. Amin. Patih raksa patih anu kiwari parantus bebet daya kumaritis harus menanikan praktek kasih. Rek. Dewek jelema lain marmot sih lain di marmot jelema aing Manya aya jelema beri goreng rupa kudu bener aya jelema mah cuy. Kurang kumaha bener ya aya irungan aya panonan aya biwiran Henteu anjing. Sakitu beungeus si kalian tai teh sia. Yang bejakeun ngaran sia saha? Aing tadi bekat tegang ada gua ngaran sia saha? Ngaran aing. Heeh. Teguh ku sia mimitina tungtungna mimitina tungtungna danar. Lain. Danar salakina sinen? Lain eta. Dinar. Lain. Dudur. Lah manya ngaran dudur anjing eueuh. Dahyar. Lain. Dahar. Wah, jauh-jauh kana nyatu anjing. Heuh pati mimitina tungtungna lain ngaran eta mah tuh. Mimitina tungtungna Doni sugan Doni Reni sugan. Lah jauh atuh ieu legok teh mah. Sagara. Nah, bagi ngaco sama ji. Mimitina tungtung. Betul bila tak. Sikan aing hayangnya meunang musuh teh model kumaha sia. Yep. Oh. Luar biasa sia. Ngaran kaula Gatot Kaca. Iya geuning Gatot Kaca teh nya. Nah sia karekol. Baik gapleh heula tadi aing. Sia jiga ka heuleuy sia. Modar Gatot Kaca baju. Hampir. Salila aing laju dalang mana nepi ka kieu Gatot Kaca digawekeun. Heuheun ancep. Astagfirullahaladzim nepi ka kieu teuing. Karunia teuing untung uing teu ditakdirkeun jadi Gatot Kaca. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu teu oleh-oleh nyaeta milaran sarapikeun Malaspati Kasmar Badranaya. Wah! Badranaya umawasa mualwi mulia di batan manusia lain nangkang di subadanan ku aing ya.
tiningan sagala rupa perjuangan teh kudu make pengorbanan. Dina pengorbanan kudu ngaliwatan susah payah. Dina ngaliwatan susah payah teh kudu dibarengan ku ikhlas jeung ridona. Tah sagala rupa ge urang kedah manjing meh kana ikhlas jeung ridona nyoco ya. Sakitu we ti akan sapara kanca ti opat dalang Bapak dalang Wawan, Bapak dalang Kanha, Bapak dalang Iman oge simpur. Tangkos tebih tina marganing utami angang tina marganing utama jauh tina rasa halus. Ieu mah etang-etang kolom sonten-sonten kami ngalamun oge ngiring bingah dirgahayu Subang anu ka-77. Mugi ya Subang ngabret Subang salamina manjing rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rengse magelaran teh di alun-alun Subang. Siap. Pelayan aya dina kesehatan dur kelancaran. Hatur nuhun ka pangarsana Bapak Bupati Subang anu keneh luar biasa. Sinareng Bapak Gubernur, Bapak Aing, pangarsana Bapak Haji Dadine Yadi, mudah-mudahan tetap rahayu, istimewa, ngabret. Hatur nuhun ulah hilap. Ya, semoga Padalang Kanha cepat membeli motor KRX lah ya. Jangan disensor ini. Ya, kan saya doa, Pak. Saya doa. Meh naon motor KRX? Ya, Mas, bisa motocross, bisa motor. Urangna henteu urangna penaik moal ka ieu. Itu kan aya nu mini, Pak. KRX mini sebutna teh. Mang Randy ya. Ulah hilap, like, comment, share, subscribe pokona YouTube channel Girian Jadwal Putu. Hatur nuhun tepang deui di konten selanjutnya perjalanan dalang Purna. Kang mau dipoto? Ayo. Ayo. Tadi teh ka foto. Duga ka ngefans. Foto kena tuh Bang Gimana? Alah, bener-bener ngaran asli ini. Jadi kita ngarampih guys. Oke.